Mr. Atta. Saya apa? Saya Pomeng. Saya Robi. Meng. Ya. Ya emang mau gawe-gawe. Meninggit peot gitu ge. Saya nah, gawe mah yo awak geus teu daang-daang. Kumaha keur kopi kieu tuh? Atuh yeuh ge kopi. Ditambahan deh doang jadi kopi. Ya mun aya gawe mah ngobrol jeung si Abah. Ya nu mah pengalaman loba. Mun ngobrol jeung nya nu kudu bake toa. Oh nya. Ya nu mah BLT. Naon ta BLT? Bolot. Oh bolot. Lain bantuan langsung tunai. Bantuan langsung tunai makan ge aya. Oh bener. Yalah nanyakeun. Geus teu gagal ieu geus aya 5 abad mah ieu. Ya. Urang ge dari zaman baheula bersorangan keneh. Ka mana bae ngaprak sababna mah hiji. Mun gara-gara pagawean doang. Kamu teu gara-gara pagawean makan ge moal ka mana-mana. Bingung ieu geus teu daang 5 abad awak ieu tuh. Tinggal tulang jeuleuh. Mangga anak urang di deuleunya delu. No. Kudu ih digawe mah urang penting. Tinggal poe ngopi be. Penai gratis makan. Iya. Nyari duit mahalan teu. Aduh, kumanya? Ieu naon ieu nyaho? Kacang. Pinter sih atuh. Kacang. Pan pinter lah. Unggal besok di akanan bae, Pan. Oke tuh. Tapi ulah deket-deket eta di dinya. Naon tah? Tapi sing dipatokan manusia eta kan. Eh, ho. Entu, ieu keur hayas ieu mah. Ai mane emang can ka pagi jeung Abah? Can. Oh. Geus ada kebelna. Oh iya, geus rada aya 5 tahun. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kopi. Oh, kedua mongkon. Kopi. Panjang irungna. Bah. Ka mana bae aya mane? Woi. Wah, benar-benar bikin parah ieu. BLT nak. Ieu kacang di mana, Meng? Hah? Iya kacang bah. Beretan. Iya ditanya bah, di mana bae? Iya ditanya di mana bae? Eta jeli apa derum? Itu pakai anting. Wah, bener iya. Coba tanya deh. Oh, antingnya? Coba ngedengar di jeng mana emang? Bah, ditanya tas di mana? Abah tas di mana? Abah di mana? Abah ya Abah. Celina buka. Ditanya yo. Maaf. Abah di mana? Parah yo. Rupanya papanasan bae. Kudu dijepit kopi meureun. Oh, bener meureun. Kita tadi nanya teken ka dengge. Atuh saruahna mah. Celi digigir urang geus sarua. Ayeuna mah kempuruk modar nyaran pagawean ka nyana. Dijieunkeun heula. Bah, dijieunkeun kopinya. Tah urang dijieunkeun kopi ka Meng. Tadi ge aing deuk ngomong, deuk dijieunkeun kopi. Parah bener. Tungguan. Tungguan. Ulah teh ulah. Tungguan heueuh kopi ge. Awas ya, emang bung teh mah. Kopi. Parah biasa. Buset, aing mah kebesekan. Aduh, benar-benar. Siang duit, Bung. Duit. Hayang, Kang. Nah, eta emang kebeneran. Itu kebeneran. Giliran duit aja. Buset dah. Wah, cedang bener. Ampun, eta jeli. Apa setelan kayu. Mana kopi namanya? Oh, wuh. Kayak kedeng tangguan kopi tangguan kedeng kopi selau mambung teh mambung tangguan et dah ampun dia jeung kieu mah oh, parah udah dikubur can pae udah dikarantina.
Burali manuk yang balang sakura. Puyeng, puyeng. Malak minta pagawean tuh. Coba yang nyana bisa ngadainya memenang menang minta budak nak nyana saparo. Ya, bah, datang. Di mana ya? Tah, yo. Yo, bah, yo kopi. Tukang kopi tah. Tukang warung. Anak nak gulis jasa, awewe. Bah, nak. Tuh. Ayo dicek awewe mah nyambung eta kan. Oh, bah, nak cok urang teh. Bukannya gulis. Gulis. Daek. Gulis. Daek. Emang kernyar ya bapana. Emang kernyar ya. Datang bae ka imah. Bah. Gulis jasa, tapi bisul udah 8. Buka sawahnya, hah? Buka sawah, boga, 1 meter. Letak aja nemplok. Iya mah anak gulis lain sawah, bah. Buset dah. Kopi. Cuman ayah syaratnya bah. Kurma motor, bulan gede-gede asal sihan deh. Mang. Dagang kopi guys kembali di dia. Alhamdulillah kan guys semenjak ayah kopi be orang jualan lah dari kalangan gue. Udah menang balik kok. Mohon. Dagang kopi guys kembali mah. Kos lila. Gue baru tadi kerak diomongkan bang. Kos lila semenjak ayah kopi jualan kopi lumayan. Dah. Kerak dua koi. Dia kos lila. Dia orang mana sih ya? Bu iya. Baturan tadi nama. Terus? Boga penyakit. Kurap, lupa tak kecili. Awek mawek. Coba kang, kumaha ieu? Oh, kan tadi geus cerita kalau punya anak, kok gak penyakit kurap. Tempat kecili. Gelis, rangda, parawan kene karek 17 tahun. Oh, bobo entah apa? Ya. Mantap. Cantang tuh, bah. Semoga duit mah. Di emang. Apa, bere-bere minta nomor apa? Minta nomor apa tadi? Apa, pokoknya mah mun aya urang kopi sejatornya insyaallah mun aya nyana sorangan ka dieu ulah nah hutang sediakeun toa oka heeh mangkana dia ku akan diceritakeun nyana sebenarnya pada sama panu tadina dal mun geus panu itu nyana morekan apa minta nomorna jadi ka colok budak tah tegaduh HP oh tenang dibalikeun ku abah HP mah jelasnya tenang. Ayam merek naon tinggal. Ulah percaya. Minta nomor na. Mana ulah percaya. Ari abah gawe naon usahana? Gawe bah, ditanya gawe naon. Ya geus pasti resep abah mah, nyari-nyari ka awewe mah. Baik. Dah. Ari abah gawe naon? Pan tadi cenah awena geulis. Ya pasti resep lah, ngareng-ngareng kanu gelis mah sahabat dia apalagi abah kurang kayak ini karena hiji di kampung iya nya, sebelum ada dua tim lah makanya cokolan gelup iya mah iya jangan main bawa di kubur ngopi lah, ulah cicing baik ya, di tadi gebah ngopi eh ngaromong atuh ngarobrol set dah iya ngarong untuk ngarobrol cicing baik di tadi dasa, gitu itu ngomong di tadi bisa berubah ke benar-benar bisa stres mulai. Jadi nya anu tengah dengekon. Aduh. Hebat kongol. Hebat kong. Kang kan tadi lawan kadi mawanya na mawa obeng atuh jeung toa. Heeh. Beneran opo ieu ceuri? Servis. Nah, bener. Servis ieu. Pembelan ukit tukang warung bangkrut. Aduh. Jadi mah kaya na bos kieu, gara kana awewe beng adenge jeung duit. Jadi kieu, bah. Orang yang digawe yo, taken menang, cek akang cina yo, tak ka abah bae nanya na, cina lo bapak gawean bah, itu, kumaha yo, mau tadi ni, ngomong atuh, buset, imbas, kita di ngomong bae, kacang gesek banyak, kopi gesek saat tu, set, nyana nangan pagawean bah. Ya awewe. Lah bukan duit ya, Bah, ya duit teh, Bah. Duit ya. Tadi nyana ngomong doang duit. Nah, gara kau kan. Ngomong doang. Hah? Kalau mun kopi geus dibayar karek dibayar duit ku nyana. Hah? Duit ya, urang bakal boga lamun aya pagawean. Ye Komeng,
udah nyakot pagelan ke Abah. Udah di Abah malu bapak pagelan jadi kolot. Di sini bah, gus bon gus bapak jasa hutang ke tukang warung. Mau maju baju kayak kula jualan aja. Emang iya nyana, gus umur barat taksi nanyakin awal sudah. Buset, dah nanya ke pegawai, neng nanya ke awewe cina. Zaman diwari kerhese, nanya ke awewe. Gawe, bener mah, gawe lah. Terus kumaha bang, supaya nyana ya pegawaian dia. Kita ulang nganggur baik gitu. Pada yang nganggur baik makan tebetak. Zaman kudu sebar duit. Duit, Abah mah heran. Ngobrol di mana mana kumpul yang batur. Ngomong na awewe, pe awewe. Bukan ngomong pagawean, pagawean anu awewe bahas, anu awewe pagawean awewe mah gampang terus ngadar dong cacak beren ya mah iya pagawean duit awewe mah lamun uur duit bungen bah bisa tak kopi barah bah, hah, bayar lah buka duit ya duit mah lo bah bah duit tak kopi. Saik kelas nama ya? Saik kelas nama ya? Ayah, aduh, duduk merah apa? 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 Ya, ini pon-pon nih ya. Ya, alhamdulillah ini ya. Singgera sadarnya, gera sadar tak celik. Bah, udah main ke singgera tak? Tanya. Nggak pendanti, nggak pendanti. Oh, bisa kalian tinggal. Terusnya pehan pulang. Ada pajang, awal ngapain. Tangguannya? Kopi dan dibayar.